kacida pisan rugina, kacida pisan terpurukna, jami nu boga kasempetan ngurus indung nepi ka kolot, ngurus bapak nepi ka kolot, tapi manehna teu ka surga. Hiji waktos Rasulullah SAW naik kana mimbar, dina tahap kahiji nyebat amin, naik kana tahap kedua tina mimbarna nyebat amin, naik deui kana mimbar tahap katiluna nyebat amin. Jantan mimbar di zaman Rasulullah sanes sapertos kieu namung mung sakadar tempat ngadeg tilu tahap, tilu tingkat. Maka Rasul dina tahap kahiji nyebat amin, tahap kedua nyebat amin, tahap katilu nyebat amin. Tangtos bae para sahabat penasaran naon margina jalaran teu biasa sapertos kitu, teu sapertos sadidinten harita mah ngamalkeun sapertos kitu, unggal tahapan nyebat amin. Maka ditaroskeun ku para sahabat salira teh ngaminan saha sareng aya naon gitu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bieu teh Jibril sumping. Dina tahap anu kahiji Jibril sasauran rogima anfu rajulin idza dzukirta indahu falam yusalli alaika cekaula teh amin. Maksudna Jibril sasauran kacida pisan rugina, kacida pisan terpurukna jami anu nalika jenengan salira disebat teu ngedalkeun sallallahu alaihi wasallam, teu ngadoakeun anjeunna. Maka Rasul ngaminan amin. Dina tahap kadua Jibril sasauran car Jibril rogi ma'an rajulin man adraka abawahul kibaro falam yudhilhu jannata tekaula amin. Nu depi maksud saur Jibril kacida pisan rugina, kacida pisan terpurukna, jami nu boga kasempetan ngurus indung nepi ka kolot, ngurus bapak nepi ka kolot, tapi manehna teu ka surga. Eta teh kacida pisan rugina. Dina tahap katilu Rasulullah meningakeun yen Jibril sasauran rogi ma'an furojulin mandahola Ramadona summan salaho falam yungfar lahu. Jami anu lebet kana bulan Ramadan ngalaman hirup dina bulan Ramadan tapi nepi ka beres Ramadan teu kenging pangampura Allah. Amin. Kitu saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ayat tilu hal anu merugikan. Hiji hal atau napi tilu hal anu nyababkeun jami terpuruk rugi besar. Kahiji nalika disebat dengan Rasulullah teu ngedalkeun sallallahu alaihi wasallam. Anu kadua jami anu dipadinan kesempetan dirina dewasa kagungan indung bapak urusin tapi manehna teu ka surga. Nah margina sabab jika jami kagungan karcis teu asup, kagungan kunci teu dibuka. Anu katilu jami anu lebet kana bulan Ramadan nu didinya sabenerna mangsana ngahapus dosa tapi keluar tina sasi Ramadan dia tidak mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Urang kadah ningat tilu eta hal teh secara integral cek bahasa barudak ayeuna mah. Anu kahiji ieu iman sadaya Jibril ngeningakeun oge mangandung makna upami urang nguping jenengan Rasul disebat atanapi nyebat jenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
dianjurkeun ngedalkeun sallallahu alaihi wasallam. Ayatna uninga innallaha wa malaikatahu sareng salajengna. Namun ieu teh iwatu iman sadaya dijantenkeun alat pikeun ngamurtadkeun. Hadis nu bagian ieu teh kalebet hadisannya berkaitan sareng membaca salawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijadekeun media atanapi sasaran tembak peluru pikeun ngamurtadkeun. Sim geuring maca bukuna ku sorangan aya kintunan ti lembaga penginjilan kanggo pandita masih emot kana kapungkur di bumi Ibu Ulus mertuana Pak Bambang aya sewaan kantos kelingian ku pendeta. Hiji mangsa pendeta teh aya ngalih duga ka mana sumping kintunan ti puseurna kitu mangrupi buku. Mas Bambang hari eta panganten duka bingung, duka kreatif bae di sana ka masjid gitu. Nu ayeuna geus beureun dikintukeun KPP. Bukuna teh naon sina teh? Ngawulangkeun tata cara ngamurtadkeun. Pirang-pirang cara rupi-rupi media na pikeun ngamurtadkeun tah salah sawiosna nu name teh nalika kaum muslimin dianjurkeun ngadakeun sallallahu alaihi wasallam eta teh dipake alat pikeun ngamurtadkeun. Supados ke ibu bapak karaos orang simulasikan sim kuring jadi pendeta na bapak ibu jantan jami muslim nurek dimurtadkeun siap bu kare sana siap murtad siap simulasi ikan ngukur murtad tanapi moal saureta buku ki orang simulasikan bapak-bapak ibu-ibu mun aya dua nabi anu kahiji nabi rek ngahapus dosa nu kadua nabi nu hayang didoakeun alusna nu kahiji nabi rek ngahapus dosa nu kadua nabi nu hayang didoakeun alusna nu kahiji nabi rek ngahapus dosa nu kadua nabi anu hayang didoakeun rek nuturkeun mana ibu kahiji nabi rek ngahapus dosa kadua nabi hayang didoakeun alus mana jeung rek nuturkeun mana cibeuring yakin ibu-ibu dipangker sasauran rek nuturkeun eta we nu hayang didoakeun ibu bapak mana nu nyalametkeun nu ngahapus dosa nu hayang didoakeun mana nu bakal nyalametkeun nu ngahapus dosa nu hayang didoakeun ibu keukeuh nu hayang didoakeun dibalikeun ibu rek nyalametkeun batur kumaha manehna we didoakeun batur rek nyalametkeun batur kumaha manehna we didoakeun batur leres lepas kada nyebat leres murtad Terus didinya kata kunci nate, didinya kesalahan berpikir nate, didinya paradigma salah nate, patarosan atau napi ungkapan, rek bisa nyalametkeun batur kumaha, manehna we didoakeun batur, leres lepat. Justru paradigma eta ngelepat teh. Rek nyalametkeun batur kumaha, manehna wae didoakeun batur, leres lepat. Lamun rasul teh didoakeun ku arang salamet moal. Alamat mun rasul teh didoakeun ku urang sadaya ajeuna lungsur darajatna. Henteu bade didoakeun ku urang sadaya, bade teu didoakeun ku urang sadaya Rasulullah teh masalah.
Anjeunna tetap terhormat, anjeunna tetap mulia sanajan teu didoakeun ku urang. Didoakeun ku urang teh namaha, teu didoakeun moal ngurangan kamuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi naon kata kuncina patarosan berikutna ari urang ngaduakeun Rasul teh keur kapentingan saha? Kata kuncina ngaduakeun Rasul teh keur kepentingan saha? Sama sekali teu aya kepentingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasul mah anggar salam tangan mulia. Jadi urusanna saurang sadaya. Kedah nyantaikeun diri sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Numawi Ibnu Asakir manyebatkeun nu dipimaksa teh sing sari maca hadis. Kitu nalika Rasul ditaroskeun kumaha salawat ka salira teh ternyata nerangkeun aya dina salat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim teh ya. Tan diucapkeun ku Rasulullah teh ngawulangkeun sanes berarti nu dipimaksa Bapak-bapak saudara. Saurang Ibnu Asakir nyebatkeun naon seueur salawat teh seueur maos hadis sabab sering nyebat jenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ngipingkeun ngariung nguping jenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa anu maos bahwa anu nguping kedah ngadakeun sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu nu dipimaksa ku Rasulullah aulan nasi bi yaumil kiamah nu pangdeuketna kaula dinten kiamah aktaru alaya salatan nupang lobana ka kaula salawat. Ternyata salat nama eta dibuktoskeun ku Sufyan Ats-Tsauri ulama anu kasohor sajajar satingkat sareng Imam Malik sareng sajabina Imam nu opat. Sufyan Ats-Tsauri nguningatkeun naon margina kitu annasu yahtajuna ilaihi hatta takmihim wasyarabihim. Itu sebenarnya teh panamaya teh naon yang ngejaminu eta anu sering ngaos hadis ngajadikeun hujjah, ngajadikeun tuntunan pola hirup bahkan dina dahar jeung inumna cenah. Kitu. Kumaha cara tuang teh maca hadis, kumaha cara ngaleut teh maca hadis, kumaha diuk teh cara hadis. Katanan salat dan sebagainya, bahkan tapi ka sapertos kitu hatta tamihim wa syarabihim. Deui ka mapai-mapai dahar jeung minum wae sana maca hadis. Sauri Sufyan Ats-Tsauri afdalu min at-tatawwi fi shaumin aw shalatin. Cara hirup sapertos kitu maos hadis ngamulaman ti hadis pikeun tuduhkeunan kana kahirupan urang sadaya eta teh leuwih afdol batan saum sunat teh. Sufyan Ats-Tsauri langkung afdol tibatan salat sunat. Nah da ieu mah fardu kifayah. Maca hadis mah fardu kifayah. Senin Kemis mah saum sunat teu utama mana. Gitu emutan atanapi cara berpikir Sufyan Ats-Tsauri. Maca hadis mapai-mapai raratan amalan Rasulullah. Nuturkeun Rasul hukumna wajib, mapai-mapai raratanana fardu kifayah, mata hukumna fardu kifayah. Eta mangkin afdalu minat tatawwu. Langkung utama tibatan salat sunat, tibatan saum sunat. Mari pih maos hadis nu akibat maos hadis ngupingkeun hadis dina riungan urang sadaya urang seueur ngadalkeun sallallahu alaihi wasallam. Ditami ngadoakeun para sahabat an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pan kitu dina naliti mapai-mapai hadis teh urang ngadoakeun para sahabat, urang ngadoakeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ngupingkeun ngiring dina manah masing-masing. Bade dikedalkeun mangga dina manah mangga anu penting aya keterkaitan deui urang sadaya pikeun nuturkeun Rasul teh wajib. Maka mapai raratanana naliti hadisna fardu kifayah.
Eta margina Rasul ngadua Allahumma arham khulafai, Allahumma arham khulafai. Anjeunna ngadua Gusti papadin rahmat pelanjut abdi, Gusti papadin rahmat pelanjut abdi ditaros man khulafauk saha ngelipi maksud pelanjut salira teh man yarbaunal ahadisi wa yu'alimun nas, jama nu ngariwayatkeun mapai-mapai hadis berkaitan sareng urusan kaula, ama kaula ucapan kaula tuluy ngajarkeun kepada manusia. Eta teh pelanjut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis anu ngagita disebatkeun tadi nu kadang-kadang dia ngomong-ngomurtadkeun, Rasul tidak ingin didoakan karena beliau tidak akan selamat. Rasul mau didoakan malah ngan marentah teh Jibril sanes ku anjeun Jibril, Allah hakikatna nu marentahkeun sanes anjeunna kanggo saha kanggo kasayan urang sadaya. Tahapan kedua nu diaminan ku Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nyata kasauran Jibril. Sur Jibril rogi ma'an purojulin katintang pisan celakana terpurukna saha man adroka abawahu kibaro. Kasorang boga inum nepi ka kolot, ngurus bapak nepi ka kolot, tapi manehna teh ka surga. Kagungan kesempetan ngurus ibu, kagungan kesempetan ngurus rama, tapi teh ka surga teh anakna teh. Nah maka disebut rugi Bapak Ibu sadaya lantaran boga kesempatan ka surga, boga karcis asup ka surga, boga kunci ka surga teu asup. Kagungan peluang terdekat, pintu terdekat. Kata margina sahabat Al-Atiq nangis nalika ibuna pupus. Kepada sahabat dinaha-naha naon margina katingal nganangisna rada langkung tinu sanes. Jadi waga orang nangis nalika kapapatenan, tapi Al-Atiq mah kepada sahabat dianggap agak berlebihan, ditaroskeun. Kunaon salira nangis meuni sapertos kitu. Lantaran kunci surga nu pangdeuketna geus teu aya. Kunci surga nu pangdeuketna parantos teu aya. Nu rugi teh saha Bapak Ibu sadaya? Kagungan kesempatan ngurus inung, ngurus bapak nepi ka kolot tapi teu ka surga, rugi. Bapak Ibu sadaya, aya nu kitu. Kagungan karcis teu asup. Kagungan kunci teu asup. Pang disebatkeun ku Jibril ge aya. Nu kagungan kunci teu asup, kagungan karcis teu asup. Contohna sederhana gampang Bapak Ibu sadaya. Urang emutan ku sadayana paripi sasarengan. Ari kagungan ibu rama urusun teh kunci surga atanapi beban. Kagungan sepuh urusun inung atawa bapak eta teh kunci surga atanapi bang balu. Kagungan ibu bapak urusun eta teh beban atapi kunci yang paling dekat masuk surga. Pirang-pirang ngaraos ngurus inung ngurus bapak teh bang balu. Cek nu heuleuy mah geuningan cenanya aya inung hiji diurus ku tujuhan anak le ketujuh ngan rapat jeung rapat we. Aya meuli samping rapat. Hayang ka Bandung rapat, hayang apa Pangandaran rapat. Dina rapat teh deui lain Sri pangheulana siap. Di si Oce cek adina teh. Si Ayu di si Ayu cek rajuk dan cek teh. Kalahka juga main bal. Jadi pantarosan aing ngurus indung nepi ka kolot, bapak nepi ka kolot teh. Kunci surga Bang Balu. Ngapang nak Jibril disebatkan gitu, oke aya nu kitu teh. Ngaraos sebagai Bang Balu pada saudara-saudara kesempatan yang paling dekat masuk surga, yang paling mudah masuk surga dengan berbakti kepada ibu
dan bapak. Tapi hakikatnya kenyataan tidak semudah itu. Nusok aneh tidaknya ibu bapak anak genep indung hiji tara rapat. Anak genep indung hiji rapat yang rapat. Tak seperti itu bapak-bapak ibu sadaya. Padahal upami orang sadaya maos Al-Quran teu aya parentah ibadah ka Allah nyambungna wabil walidaini ihsana dina surat Al-Baqarah. Id akhadna mitsaqa bani Israila la ta'buduna illallah wabil walidaini ihsana. Dina surat An-Nisa wa'budullaha wa la tusyrik bihi syai'a wabil walidaini ihsana. Dina surat Al-An'am kul ta'alau atlu ma harama rabbukum alaikum wa la tusyriku billahi syai'a wabil walidaini ihsana. Nusadana apa dina surat Al-Isra wa qada rabbuka ala ta'budu ila iyyahu teras wabil walidaini ihsana. Tidak ada kepada ibadah kepada Allah pasti digandengkeun, direnengkeun sareng membahagiakan ibu dan bapak. Teu aya larangan pikeun musyrik ngarenengna sareng berbakti kepada ibu bapak. Teu aya parentah ibadah ka Allah pasti ngarenengna dengan berbuat baik, membahagiakan ibu dan bapak. Malah bapak-bapak ibu sadaya anu langkung berkaitan sareng naon, sareng ibu itu berbeda. Ibu sareng rama, tapi ibu punya nilai lebih. Ibu kagungan bobot anu langkung disebutkan tadi kusim kering di awal diaoskeun surat Al-Ahqaf wa wasaynal insana biwalidayhi ihsana. Ngagitana walidayhi tapi itu na indung. Wa wasaynal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa do'atu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu salatuna sahran hatta balagol as-sudau lajeng hatta balago arba'ina sanatan qala rabbi auji'ni sareng saterang tadi disebutkeun. Ditariskeun bapak ibu sadaya di rumah sanes bae ibu sareng bapak tapi aya langkung ditariskeun ku Allah Subhanahu wa taala ibu. Lamun ditariskeun ibu dia sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditaras ageuna si aku bihusni suhbati. Siapa yang paling pantas mendapatkan perlakuan baik dariku? Para sahabat. Maka Rasulullah sauran ummuka inung maneh. Summa man terasaha ummuka inung maneh. Summa man terasaha ummuka inung maneh. Ibu disebut 3 kali. Rasul ditaras deui summa man lajeng saha abuka. Nu kaopat namanya abuka. Bapak ibu sadaya Rasul meningakeun kabirul ikhwati bi manzilati abi. Anak lalaki nu panggedena posisina sapertos bapak. Patarosan aya nu sapertos ibu. Anak laki yang terbesar posisinya seperti bapak. Ayah hadisnya ditekan seperti ibu? Tidak ada, karena ibu tidak tergantikan. Bapak posisinya bisa diganti ku anak bagedena, ibu tidak ada bin manjilati umi. Kenapa ibu tidak tergantikan? Bapak-bapak ibu bisa daya, terutama para pemuda oge para santri
ayat surat At-Taubah ayat 24. Urang sadaya boleh mencintai keluarga, boleh mencintai manusia, boleh mencintai harta, boleh mencintai apapun. Tapi cinta itu tidak boleh melebihi cinta orang ke Allah, ke Rasul, sarengana jalan Allah. Cinta orang tidak boleh melebihi cinta kepada Allah, tidak boleh melebihi cinta kepada Rasul, tidak boleh melebihi cinta kepada jihad di jalan Allah. Mangga orang ngaos ayatna. Dawuh Allah Subhanahu wa taala, wa in kana, mangga kasantri tiasa dietang, wa in kana abaukum hiji, wa abnaukum dua, ras wa inukum ihwanukum tilu, wa ajwajukum pasangan hirup anjeun opat, wa asiratukum keluarga kerabat lima, wa amwalum iktarabtumuha, harta yang kalian cari-cari dan banggakan. Kagenep, ketujuh, tijaratan tasawuna kasadaha, bisnis yang kalian takutkan kerugiannya. Yang kelima, masakinu alladzi tardaunaha, tempat tinggal yang kalian sangat rela, sangat bangga. Tidak boleh cinta kita melebihi kepada Allah. Di dunia akan seterusnya, lamun aranjeun, wa in kuntum mun aranjeun, cinta ka eta perkara lebih daripada cinta ke Allah, lebih dibatan cinta ke Rasul, lebih dibatan jihad fisabilillah, fatarabbasu, ancaman dago-dago hatta yati Allah bi amri, sampai Allah datangkan urusannya. Sing saha nu cinta ka bapak, sing saha nu cinta ka anak, sing saha anu cinta ka dulur, sing saha anu cinta ka pasangan hirup, sing saha anu cinta ka keluarga kerabat, sing saha anu cinta kana harta, sing saha anu cinta kana bisnis, sing saha anu cinta kana imah tempat tinggal, leuwih tibatan Allah. Tunggu fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. Bapak Ibu sadaya, sabaraha tadi teh? Aya santri nu ngetang sabaraha tadi teh? 8 ka hiji. Ayah kedua, anak ketiga, saudara keempat, pasangan hidup, istri atau nabi suami, kelima, asyirah keluarga, keenam, harta, ketujuh, bisnis, kedelapan, rumah tempat tinggal. Anu teh aya teu. Aya nu kalangkung teu. 1 ayah, 2 anak, 3 dulur, 4 pasangan hidup, 5 kerabat, 6 harta, 7 bisnis, tijarah, 8 rumah tempat tinggal. Anu kalang aya. Ibu tidak ada. Barang siapa yang mencintai yang 8 itu, melebihi cinta kepada Allah dan Rasulnya dan perjuangan di jalan Allah, fatarabbasu, tunggu hatta yati Allah bi amrihi. Tapi ibu tidak ada. Seolah-olah Allah ridho ngaduakeun. Seolah-olah ridho kadang-kadang didahulukan. Itu istimewanya ibu. Ibu tidak ada di 8 itu. Bapak Ibu sadaya jami sumping, abdi hayang ngiring perang, cenah ditaros ku Rasulullah. Boga keneh indung maneh. Aya balik cenah urus indung maneh. Itu. Di hadis yang lain minta izin padanya. Kalau diizinkan mari kita berangkat, kalau tidak fabirhuma, berbuat baiklah. Allah ngaduakeun. Jami bayat ka Rasulullah.
hoyong ngiring hijrah ditaruh sebagai nu bantu maneh. Perisa pertos gitu. Ketika Rasul tahu anak itu pergi tanpa seizin ibunya, balik irji, balik urus inung maneh, maneh bakal menang pahala. Nu sarua hijrah jeung ngurus inung maneh. Allah sapertos ngaduakeun bagian, ngaduakeun hancengan, mempersilahkan mendahulukan. Ibu bapak sadaya Kangjeng Nabi Musa tumaros ka malak Jibril. Saha yang akan bersamaku nanti di surga? Cenah kitu. Saha nu bakal sasarengan sareng abdi ke di surga? Cek Jibril cenah itu tuh. Di juru pasar aya tukang daging. Aya tukang daging atuh di juru pasar. Ngaholeng Musa teh. Nah, ngarep-ngarep ustad, ajangan, wali gitu. Nu bareng di surga teh, ari ieu tukang daging. Maka Musa da Jibril sasaurahna malaikatnya percanten atuh. Lajeng maratoskeun eta tukang daging biasa we nyacakan daging ngajual ngaladangan. Ambiantan teh Bapak Ibu sadaya fasa sore beberesna leuwih gancang batan batur. Dia beberes rusuhan. Kemudian dituturkeun ku Nabi Musa ka bumina. Ternyata rusuhan teh datang di pasar buru-buru ngabubur, geus beres ngabubur asak ngahuapan indungna. Dia menyuapi ibu. Ternyata eta nu nyababkeun asup ka surga mah lain profesi. Taliman gambaranna Musa ngadago-dago saha pantes bareng jeung gulanya nu satingkat jeung Nabi meureun kitu gambaranana. Tapi nalika disebut tukang daging rada olok. Ternyata betul tukang daging itu insyaallah. Kenapa? Bukan dari tukang dagingnya, selepas datang di pasar buru-buru beberes, buru-buru ngabubur ngahuapan indungna. Itulah yang menyebabkan dia masuk surga. Bapak-bapak Ibu sadaya bahkan ibu membuka ruang dapat ka surga amanah sarua jeung hijrah, ngurus indung sarua jeung jihad fisabilillah, ngurus indung sapertos saimbang dengan amalan-amalan besar nu sering kagambar dina kahirupan urang sadaya. Ternyata ngurus ibu lebih besar dari itu. Anu langkung utami. Naon ieu batu iman sadaya, indung oge berpengaruh kana magfirah Allah Subhanahu wa taala. Ibu oge berpengaruh jadi lawang magfirah Allah Subhanahu wa taala. Dina tafsir Fadul Roji diuningakeun ku Syekh Fadul Roji ruwiyah diriwayatkeun innal fata aya pamuda qorobat wafatuhu menjelang wafat tidak mangwales eta pemuda teh wa taqala lisanuhu an qauli la ilaha illallah dituntun kepada sahabat sepados ngandalkeun la ilaha illallah teu tiasa letahna seperti terikat itaqala seperti terikat teu tiasa ngandalkeun la ilaha illallah. Para sahabat panik. Para sahabat bingung. Diparentah ku Rasul nangkina nungtun, tapi ternyata tidak bisa. Nya tindakan para sahabat kadiantang bijaksanana kumaha wawartos ka Rasulullah. Ya Rasulullah, itu pun dulur sakumaha anjuran salira ditungtun pikeun ngadakeun la ilaha illallah teu tiasa. Kitu. Rasul tumaros. Coba bayangkan ku ibu bapak sareng urang sadaya naon patah Rasul berkaitan sareng eta. Nalika aya jami teu tiasa ngandalkeun la ilaha illallah di akhir hayat. Naon patah Rasul amma kana yusolli lain sok salam. Itu patah Rasul teh. Amma kana yasumu lain sok puasa. Amma kana yazki lain sok zakat. Para sahabat sasauran kan tenang we. Apaan salatna sareng abdi berjamaahna unggal saum rengse wae. Zakat nalika dipunut tara
nolak osok saum, osok zakat, osok salat, tapi teu tiasa ngadakeun la ilaha illallah. Maka Rasul ngemut hal aqqa walidayhi, hal aqqa walidayhi, buah-buah urusan jeung indung bapana. Maka ditaruhkeun kepada sahabat, boga kana indung bapa, ieu jalmi teh, ieu budak teh ceuk para sahabat teu aya ramana mah, aya ge ibuna, hatu bi ummi, garawan kana ibuna, garawan indungna. Kitu sahabat Rasulullah, maka sumping tamu ibuna takrah tesepuh dan dipanggil ku Rasulullah teh ya. Maka ku Rasul teu panjang cariosan, teu panjang pembukaan, langsung ditaros hal afauti anhu, ibu rek lihapura tuang putra moal. Teu panjang patarasan Rasul teh hal afauti anhu rek ditampura tuang putra moal. Anu ngarenya kesadayana terutama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta jami ngaula qad la tawfa fa'aini moal sabab geus nyeri hate abdi cilaka masalah agung lantaran di akhir ayat ibuna tidak memaafkannya, kemudian berkaitan sareng teu tiasa ngadakeun la ilaha illallah. Tapi Rasul apal iwatu iman sadaya nu kendati ibuna tadi mah lain indung eta mah kakeuheul. Nu kada tadi moal lain indungna eta mah kekeciwaan ngareupan sikap anak. Rasul uning aya bibit nu pangjerona nu masih kana aya dina manah ibuna dina sanubarina. Maka Rasul ngadamal cara dan Rasul mah fatonah teh ya cerdas. Sebenarnya nahatu bin nari wal hatam, bawa sulu bawa sunu Rasulullah. Para sahabat jadak sulu nganak sunu inumna oloho penasaran madza tasnau biha ya Rasulullah, bade aya naon kitu ya Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uharrikuhu jazaan bima milabik, dak diduruk cenah mah. Dek duruk ibu sugajeng juga tiasa ngahapus dosa nakasalira. Bapak ibu sadaya eta istri nguping putrana rek diduruk, nguping putrana bade dibakar ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna timbul rasa ibuna kaluar sanobari terdalamna sasauran, ya Rasulullah linari hamilatuhu tis'ata ashurin, ari abdi ngahamilkeun pun anak 8 bulan teh durukeun. Linari ardatuhu sanataini, nah abdi nyusuan 2 tahun amplang-amplengan nyisat diri nahan penderitaan pikeun ngurus pun anak eta teh durukeun. Da sanes abdi ngahamilkeun pun anak 8 bulan, abdi nyusuan pun anak 2 tahun amplang-amplengan sanes durukeun. Sakinten bade diduruk mah afautu ku abdi dihapunten, ku abdi dihapunten. Ieu waktu iman sadaya ternyata hampir sareng kadal ibuna afautu teh ya ditungtun kepada sahabat teu sakara-kara la ilaha illallah. Tuh saudara, seorang ibu telah menolong anaknya tina sini neraka. Sikap seseorang ka ibuna eta bakal mukakeun atawa nutupkeun magfirah Allah, muka atawa nutupkeun pertolongan Allah, muka atanana ijabah Allah subhanahu wa ta'ala. Allah teh caket nu hese mah lain Allah ngadeuketan urang, nu hese mah urang ngadeuketan Allah. Bongan sok nyieun hijab, nyieun panghalang antara diri urang sareng ijabah Allah, sareng pertolongan Allah.
Naon salah sawisna ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi suhtil walidaini. Ibu-ibu, bapak-bapak, oke, para santri sadayana nu katilu anu nyebat amin tadi teh naon? Mandahola Ramadana suman salahu falam yughfar lahu. Asup ke bulan Ramadan, tamat Ramadan ternyata teu meunang pangampura Allah, rugi. Boleh jadi saum nama tamat, boleh jadi tarawehna tamat, boleh jadi baca Quran hatam, tapi nguciwakeun indung jeung bapa. Boleh jadi itu yang jadi sebabnya. Saum nama tamat, tarawehna tamat, Qur'ana 2-3 kali hatam bisa jadi. Tapi iwatu iman sadaya bisa aya jalma tamat saumna tapi teu meunang magfirah Allah, naon margina kahalangan ku awan ka ibu, durhaka kepada ibu, itulah yang menghalangi magfirah Allah Subhanahu wa taala. Maka di Ramadan ieu terutama ka para santri, marilah kita usahakan aya 2 hal, ibadah ke Allah, bahagiakan orang tua. Ibadah kepada Allah, bahagiakan orang tua. Jangan musyrik, bakti ka indung bapa. Itulah tugas kita. Satu, beribadah kepada Allah, jangan musyrik ke Allah, kemudian bahagiakan ibu dan bapak. Kalau buat program hidup paling utami kanggo urang sadaya, para pelajar, para santri, silakan mau jadi apa, mau jadi apa. Jadi ulama, jadi dokter, jadi insinyur, jadi bisnismen, silakan. Tapi ujungna kudu membahagiakan ibu dan bapak. Kalau tanpa itu tidak ada artinya. Jadi apapun, jadi siapapun, kalau akhirnya tidak membahagiakan ibu dan bapak, tidak ada artinya. Maka dedikasikanlah ibadah kalian. Ada ibadah lillahi ta'ala, tapi akibatnya kadang membahagiakan ibu dan bapak. Kita tidak akan bisa membalas kebaikan orang tua dengan harta. Mua aya nu sanggup jami ngabalas kebaikan orang tua dengan kebaikan yang kita lakukan. Aya sahabat sumping, inna li uman, abdi gaduh inung cenah. Mata itu ku abdi teh dihormat di dama-dama. Ukidu ala dhahri, diakon pun biang ku abdi cenah. Diakon pun biang ku abdi. Wala asrif anha wajhi, abdi mah tara ngabalius ti indung. Setiap hari yang diperhatikan adalah kebutuhan ibu. Memenu saja teh abdi mangurus indung heula. Walam asrif anhal wajhi, tara ngabalius ti indung. Lajeng wa arudu kasbi, hasil kasab dikailungkeun kabeh abdi mah. Sahabat begitu berbicara. Diakon pun biang menayang angkatan. Da teu tiasa maafah. Tara ngabalieu sok ngapain merhatikan anjeunna mimihna naon. Kemudian penghasilan dikailung heula. Hal jaza itu cekam ku sakitu Rasulullah. Abdi ngakon anjeunna teu ngabalieu ti anjeunna, mikeun kabeh pakasaban ka anjeunna, cekak ya Rasulullah, walau zafratan wahidatan, tidak walaupun cuma satu jeritan ketika dia melahirkanmu. La walau zafratan wahidatan, tidak cukup walaupun untuk sekedar satu jeritan, tidak tergantikan. Bapak-bapak kedah ridho upami tuang putra lebih merhatikan hidungna tibatan bapak.
Ibu-ibu kedah ridho lamun saroge leuwih mantikeun indungna tibatan ibu. Bapak-bapak dorong sangkan bojo bapak merhatikeun ibuna. Anu payunna pangpayun ke teh ibu. Ibu-ibu mulih di panganaran nyanak puteuy nya. Nyanak Jamal, nyanak roti, sanes roti padahal, cumi-cumi padahal. Nyanak beteuy, nyanak cumi-cumi, nyanak Jamal, dikasahakeun heula. Ya, nu kagungan ibu, mulih nyaba, babantunan, oleh-oleh. Aya puteuy, aya Jamal, cumi-cumi dikasahakeun heula. Sakedahna pintorkeun ka ibu mangga mak palai naon. Engke sesana nabe kanggo para putra, nabe kepada yang lain. Tawarkan kepada ibu, ibu hoyong nu mana, baru sisanya buat orang lain. Ulah sawalerna. Sadaya kedah ridho seperti itu. Seorang ayah harus ridho, anaknya lebih memperhatikan ibunya. Seorang istri harus ridho kalau suaminya lebih memperhatikan ibunya. Maka seorang suami seyogianya mendorong istrinya untuk lebih memperhatikan ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu sadaya, ayah sahabat sasauran, mudah-mudahan ngawakilan urang sadaya eta sahabatnya sasauran kieu. Hal baqiya min biri abawaya abaruhuma ba'da mautihima. Ya Rasulullah, batur mah bagja ibuna aya keneh. Batur mah bagja lamana aya keneh. Ari abdi itu nusanesna ibuna aya keneh, nusanesna bapana aya keneh. Ata Nabi sarasa wiosna aya ari abdi. Kemaras ka Rasulullah hal baqiya mimbiri abawaya ba'da mautihi mah aya keneh abdi kesempatan bikin berbuat baik kepada ibu dan bapak, membahagiakan ibu dan bapak ketika sudah mereka tidak ada. Maka riwayat iman sadaya rasa sesauran tong letik hate aya keneh 5 Rasulullah. Cara berbakti membahagiakan ibu dan bapak. Ma'arajina parados teh aya kahiji as-salatu alaihima. Hartosna 2 kahiji nyolatan tangtos nalika wafat. Ya penting didugikeun. Naon margina seringkali orang memahami salat jenazah fardu kifayah. Nya kabatur mah. Talamun indung maot, bapak maot, anakna teu nyolatan, boga naon ti anak. Lamun urang maot, anak teu nyolatan, boga naon ti anak. Jadi nyolatan indung bapak mah syariat. Sanes fardu kifayah. Syariat dina pamaksanan digambarkeun sapertos tadi didugikeun kaitan diri urang sadaya sareng indung sareng bapa. Salah satu yang paling penting ngaduakeun aranjeunna naon wargina bapak ibu sadaya moal bisa ngaganti ku harta mah sanajan di akhod, moal bisa ngaganti ku jasa mah sanajan diperhatikeun setiap mangsa. Moal bisa kagantian kasaeuna sanajan sakabeh gaji dibikeun kabehanana tidak tergantikan. Kumaha atuh? Pertama nyolatan dina nalika wafatna, anu kadua ngaduakeun setiap mangsa setiap waktu sobir hamuma kama rawayani sobiro tadina syarat Allah doakan tidak boleh berhenti di setiap doa kita, di setiap upaya nafas kita dugikeun ka Allah sangkan aranjeunna kening kasayang. Anu kadua al istighfaru lahuma
mangunutkeun hampura kanggo ibu sareng rahma. Pupusna aranjeuna teu kedah nyababkeun urang pegat kasayan, justru langkung sering urang sadaya ngadukakeun doa, ngadustakeun doa, langkung sering urang sadaya mangunutkeun hampura kanggo anjeunna. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Anu katilu infadu ahdihima, nyumponan janji-janjina. Mun kagungan janji jumponan ku putrana. Dina mana yang lain we kagungan kasangepan teraskeun ku para putrana. Kebiasaan-kebiasaan baiknya, amal-amal solehnya, kebaikan-kebaikan biasa dipidamel ke ibu sareng rama nalika parantos ngantunkeun ibu sareng rama kada aya nu ngalajengkeunana. Anu kaopat ikramu sadiqihima, ngamuliakeun sahabat-sahabatna, teman sejawatna, boleh jadi guru-gurunya, orang-orang yang istimewa di hadapan orang tua. Maka para putrana kedah nelaskeun penghormatan eta. Ibu-ibu, bapak-bapak, mun urang nuju ka tatamuan, jami penting nu terhormat ya, nu dihormat kurang. Suping putra, ibu kumaha? Urang nuju ka tatamuan, ku jami-jami nu tadi teh ya. Suping putra kumaha? Disieuhkeun. Itu keliru. Nuju urang ngariung dari ayah saya tamu yang penting tadi teh ayah putra justru kenalkan. Ieu Pak Anu, teh Anu, ieu teh Anu, ieu teh terangkan ka para putra urang sadaya supaya penghormatan kita karasaeun ku anak urang nalika urang teh aya penghormatannya dilanjutkan oleh anak kita. Itulah amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun aya tamu budak lain cenah ini kenalkeun. Sabab maranehna kagungan kewajiban bikin neraskeun penghormatan orang-orang yang kita hormati, hubungan nu parantos dipalihara ku ibu ramana nalika ibu ramana teu aya kedah dilanjutkeun. Yang kelima rupina populer silaturahimi alati latusulu ila bihima, nyambungkeun silaturahmi duduluran boh ti arah ibu boh ti arah bapak. Marorangkali urang pegateun obor lain sakadar adat sareng kebiasaan, tapi birrul walidain syariat. Ketika orang tua pada teh aya kehadiran ulah pegatku ngantunkeunana, maka aya bagian-bagian cara menjamukan kebaikan, membahagiakan mereka insya Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak sadaya, kurang mayunan Ramadan, amal-amal Ramadan sadana parantos biasa, parantos sering kurang dipidamel naon margina lantaran kaifiyah Ramadan mah panggampil-gampilna. Ieu bab salat berebet hadisna, bab haji berebet hadisna, bab zakat berebet hadisna, saum imsakun anil akli wasurbi kayak sakitu goyar nisa min tuluil fajri ila gulubi sabsi nah sakitu saumah. Tapi nu sanesna Bapak Ibu sadaya nu kalintang pentingna kanggo urang sadaya naon margina ibadah nama sederhana tapi maknana kalintang pisan jerona. Ibu sadinten saum sabaraha jam? 24 jam sebulan penuh. Kata margina Rasul setauran keranjeuna kullu amal ibni adama lahu ila siyam fa inauli wa an ajibihi. Amal-amal sanes ibadah sanes pararonok. Ibu upami orang salat sabaraha menit, ibadah haji sanajan tebih ya cuma seminggu lebih beres dan seseueurna mapan masalah-masalah sanesna mayar zakat sederhana. Tapi saum ibu-ibu
salat masak dikantunkeun, ibu-ibu masak salat dikantunkeun, ari saum. Bapak ibadah haji jongkok dikantunkeun, pasah dikantunkeun, kebon dikantunkeun, sawah dikantunkeun dari saum. Tah eta Bapak Ibu sadaya nempel dina diri urang sadaya, sareng teu tiasa dibanding-banding. Da saum mah individual, sok sanes komunal tapi individual. Allah nu uninga. Teu tiasa karunia ku sanes. Bapak-bapak, ibu-ibu gampil mintonkeun ngabedakeun salat jeung teu salat kan gampil. Zakat jeung teu zakat sidik bedana. Saum jeung teu saum. Jadi jami saum, jadi jami teu saum, tiasa bapak ngabedakeun. Jadi jami salat, jadi jami teu salat, kasiri bedana teh pan. Zakat jeung teu zakat kasiri, ibadah haji jeung teu kasiri, saum jeung teu saum. Eta mah dina sobatkeun tadi teh ya, Ibu. Aya jalma saumna tamat. Tapi falam yughfar lahu. Tapi sangat pribadi. Eta sanemadana nu puasana alus teh anu pangleuleusna belum tentu. Ieu mah teu pati alus saumna nah jagjag belum tentu. Ibu-ibu, bapak-bapak sadaya, urang papag sasi Ramadan ku kajembaran manah urang sadaya, anak-anak para santri berbuat baiklah, dan dengan itu kalian berbuat baik kepada ibu dan bapak. Maksad berbakti kepada ibu dan bapak dina segala urusan gitu. Terkadang ditujukeun urang saum kenging pahala ibadah ke Allah, inung bapak menang pahala tina saum urang. Rasulullah sauran man qara'al Qur'ana wa alima bima fihi albasallahu tajan biwalidayhi yaumil qiyamati. Sing saha anu maos Al-Qur'an bari ngarti paham kana eusina oge mampu ngamakeunana indung bapana dipakaikan albasa tajan makuta tanda kehormatan pada hari kiamat. Kita baca Quran, doakan ibu dan bapak, kita mendapat pahala karena kita beribadah kepada Allah. Sekaligus pada masa yang sama ibu bapak akan mendapatkan kebaikan urang sadaya. Silahkan jadi apapun, lakukan apapun lillahi ta'ala. Tapi jangan lupa sesuatu yang nempel karena urusan orang sadaya tadi didugikan di ayat-ayat Allah. Sok ibadah ke Allah, ulah musyrik ke Allah, tungtung naon, bahagiakan ibu dan bapak, karena tidak ada maknanya, tidak ada artinya ketika semua kebaikan tidak berakibat membahagiakan ibu dan bapak. Mari payunan sasarangan, niatkan, tekadkan, dedikasikan saum kita untuk membahagiakan ibu bapak, walaupun hakikatnya kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi Allah ridho. Bikin orang sadaya mendedikasikan diri untuk kebaikan dan kebahagiaan ibu dan bapak. Ibu-ibu, bapak-bapak, terutama para santri, mangga urang gunakan kesempatan saya ieu, dan dengan itu insya Allah tujuan-tujuan keduniaan kita ingin jadi apapun, Allah tidak akan berikan keinginan itu kecuali Allah berikan kita kepada kemampuan untuk melakukan dan mewujudkannya. Tapi jangan lupa, jadi apapun, seperti apapun, ujungnya harus membahagiakan ibu dan bapak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.